Bismillahirrahmanirrahim. Adabul akli ari ieu eta nyaritakeun tata krama tuang dahar neda. Amal adabu anapun ari tata krama allati anu qoblahu anu tetep dina samemehna itu aklu fahia mangka ari itu lati etal qoslul yadaini ngumbah kana dua leungeun wa wad'u ta'ami sareng nyimpen katuangan ala sufrotin dina luhureun amparan bil ardi dina taneuh wal julusu jeung diuk jalma wa niyatu taqwa jeung niat taqwa alal ibadah netepan kana gawe ibadah wa tarkul akli jeung henteu dahar itu jalma ma'asyibai sarta warkeneh jadi warkeneh mah tong teuing dahar warido jeung mikarido itu sejalma bil hadiri ka anu aya minato ami nyatana tina kadaharan ulah neangan dahareun anu eueuh naon we nu aya nu disuguhkeun wa tarku zamihi jeung henteu nyacad itu jalma kana itu toam wa talabu man jeung nyuprih jalma wa talabu jeung nyuprih man ka jalma yaqulu anu rek dahar itu man maahu sartana itu jalma teangan heula ulah dahar sasaranganan wa amal lati sarang anapun ari anu maahu anu tetep sartana itu aklu ieu mah keur dahar tah naon adab-adabanna teh fahia mangka eta ari itu lati eta albad'u ngamimitian bitasmiyati kalawan maca basmalah jahron barina tarik liudzakira karena supaya ngelingan itu si jalma goirohu kabatur wal aklu jeung dahar itu jalma bil yumna kalawan leungeun katuhu wa tasghiru jeung ngaleutikeun itu jalma al luqmata kana huapan ayo urang mah sok dilobakeun sunah nabina tilu ramo urang mah lima anana kadang mah jeung dampal ramona wa ijadatu madghiha jeung ngaluskeun kana capekanana itu luqmah ulah ceplak taulah kitu biasa we wa tarku maddi yadihi jeung henteu manjangkeun kana leungeuna itu jalma ila ghairiha kana salianti itu luqmah qoblal farogi dina samemeh rapih min hatina itu luqmah ulahud marongkong kitu maksudna mah nu masih keneh karongkong mah pekwe dahar ngan ulah teuing naon ulah teuing ngarongkong kudu nya ngarongkong siga ngoronang kitu teu kudu kitu wal aklu jeung dahar jalma mimma tina perkara iali anu nyanding itu umahi ka itu jalma illa fil faqihati kajaba dina bubuahan wala yanfukho jeung yen ulah niupan jalma fitoami kana kadaharan wa alla yaqta'a jeung yen ulah motongkeun ulah neuteuk jalma hu kana itu ta'am bisikini ku kalawan peso wa alla yamsaha jeung yen ulah ngusap itu si eman yadahu kana leungeuna itu eman bihi kana itu ta'am ulah ku leungeun wa alla yajma'a jeung yen ulah ngumpulkeun itu si eman baina tamri antara korma wan nawa jeung sikina itu korma ulah jeung siki-sikina dihakan teh ebit didahakan di dahar teh fi inain dina hiji wadah wa alla yasroba jeung yen ulah nginum itu sejalma almaa kana cai illa indal ihtiyaji kajaba dina nalika mika butuh jalma ilaihi kana itu maun bedanya dahar antara dahar kolot jeung dahar budak dahar kolot mah pantes nginum wae sote sabab dipika butuh dati corona geus lemet geus naon geus peot ari nu ngora keneh mah normal keneh mantak ulah nginum di tengah-tengah keur dahar ke we tas dahar mun arek emeh dahar tas dahar wa amalati jeung anapun ari anu ba'dahu anu tetep sabandana itu aklu fahia mangka ari itu lati eta alqiyamu eureun jalma qoblas sibai dina samemeh wareg jadi ulah wareg teuing eureun samemeh wareg wa ghuslul yadaini sareng ngumbah kana dua panangan ba'da la'qihima dina sabada ngalamotan atawa ngaletakan kana itu yaden jadi alusna diletakkan di lamotan wal tiqatul futati
jeung mulungan kana remeh atawa anu ragrag, anu lepot, anu ragrag. Walhamdulillah wa hamdullahi jeung muji ka Allah ku bahasa alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Wallahu a'lamu bissawab.